Sangkumaha can. Berasan eta mah. Tah, anjing. Tah, aing kudu ditamasan heula sok. Itu neangan deui, neangan deui. Jangan ngalangan wae tuh, Jang. Hah? Ngalangan wae. Eh sok sing bener atuh tanongna. Tuh kebelah ditu tuh. Jang. Oh itu can beres. Enggak, can. Awas ngilu ngaca aing. Ngaca naon aing maneh? Beut aing anjing. Kelas seuri setan aing sia. Anjing kuat kana beungeut kieu nya. Sun. Sun. Sun eh. Cicing. Sun. Awas berat. Iya. Najis sia. Non. Ngonten kikituan wae atuh sia. Kela ieu kagok. Sia deui epan kalah ka mamawa urek ka dieu anjing. Jadi we deuleu kacanduan kieu patut sia nya orang leuweung mah beuki ngurek. Kagok dam. Mana beunang teh belutna? Deung deui nyangut. Hayo we ngurek-ngurek anjing sia. Dengekeun atuh aing aing ngomong teh sia aing oge miskin anjing tarang ngurek ai sia. Kagok dam. Tah anjing. Tah. Sia anjing. Sia kagok. Ok anjing. Telah ku korbankan pian. Geus di mana? Geus titin si Dungkuk dam. Ini naon teh si Dungkuk? Karunya tuh dah HP-na geus ruksak geus saretak dam. Kurang jadi pangmeulikeun HP harga 2 juta. Maknya. Heeh. Kurang-kurang dijual ka si Dungkuk jadi 4 juta. Anjing gelo sia mah. Pan kababaturan mah atuh dam. Pemerasan eta mah. Pemerasan kumaha can? Pemerasan eta mah. Sia teh setan. Eta dam hideung keneh dam. Dam. Mana? Belah mana? Tah. Hah? Tah. Oh tah ieu. Sia di mah anjing naon lain ngelupur tah. Tah sia nu hideung keneh ceuli. Alah anjing. Semua ku korbankan untukmu. Ku berjuang pertahankanmu. Namun sedikit dirimu tak menghargai. Sok sia naon konsepna setan? Terus mana cicing dirinya? Tukang atuh teh. Iya. Tukang heeh. Didinya terus siang teh di mana? Apa leumpang mana ditu leumpangna nukang. Ieu ya. Tadi dia tuh di dieu. Oh. Tuh. Nukang leumpangna nukang. Bagong mah nya leumpang kieu nukang ai sia kieu. Tah leumpang sia anjing. Sia pare batur. Bagong, sia mah menye-menye hirupna teh bisa we ka aing. Sia nu menye-menye anjing. Kumaha ieu? Ieu canak. Indah sekali alam ini Tuhan. Terima kasih Engkau telah menciptakan hujan. Astagfirullah. Kesopan goblok. Tiris euy. Tiris tiris aing keur nyeun video setan. Pak, keur naon, Pak? Nuju ngangon muning tos ieu tos ngagarub ieu. Mohon eta di ieu di soalna kan capeun. Dari istirahat lah bilih badai maraban atuh Pak bae dia. Bilih badai ngiringan. Ieu bisi bade cekan ku bapak ceklan sok. Nah. Tadi mah da tos jinak ya mah Pak. Ai sia keur naon goblok di dieu. Sia ieu anak anak babi aing dibawa ka dieu. Eta kan beres ngagaruna idam balik balik. Sesopan karunya teuing ieu. Indungna neneangan. Dam. Tulungan lah urang dam euy mun aya si Dungkuk pamikeun duit 100. Urang poho duitna tinggalin dina calana. Pangmikeun Duit 100 ka si Dungkuk. Ka si Dungkuk. Terus urang poho celanana tinggalin di imah. Duitna. Oh, ya. Siap siap siap. Dam ya, hayu dam. Siap. Si goblok. Sugan teh duit nu tinggalin di imah teh da bener jeung calanana atuh. Amit amit. Geus. Cukuna. Mata bali apa tah? Potong geuning nya. Heeh, ke karaja tah. Geus mareunang can Jang? Eta belut. Anjing bidang ari mah nanaonan. Ih, keruluran ieu betah haneut di dieu mah. Geus can mareunang eta belut. Can, mau balik, mau balik. Oh, tuh di ditu neangan deui, neangan deui. Mana eta galang? Astagfirullahaladzim. Waduh, Jang. Setan. Adan jang itu jang. Aloh jang. Naon aloh naon sia? Geura salat jang. Adan itu. Heuh sia salat naon ka dieu? Goblok. Pamali jang salat heula buru. Jores sia ti heula salat. Anjing ku aing kudu ditamasan heula sok. Ka dieu sok. Ah ya Allah. Anjing, sia setan.